Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung. Dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci. Urang ayeuna dugi kadenget ayeuna masih keneh tiasa ditepang dan ngukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagian anu ka 30 nanya pamirsa. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksa ketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sekaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE Official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot, sarang langkung semangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nginghilap, di like, di komen ya, nusa seueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah kitunya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui, upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueurlah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktu, sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anu ka 30-na. Kumaha salajengna, sor cikopina, betot simutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Sadar kana kaayaan kumaha ketakna Jaka Bandang dina enggoning ngayonan sakabeh murid-muridna mungguh sakitu garangna. Nyaku kituna toh pati si peso iblis langsung ngawangun jurus ampuhna pikeun ngimbangan kakuatan Jaka Bandang. Semberan angin panarajang Jaka Bandang mungguh nyidem kakuatan tenaga lapisan anu rohaka turosa. Jeung saeutik gedena bisa karasa ku toh pati aya geteran kakuatan gaib tur jahat marengan kana setiap gerakan panarajang Jaka Bandang. Toh pati tembong harita jingkrak kakenca mangsa panarajang lawan mampu disingkahan sekaligus arek males narajang. Ngan orokaya Jaka Bandang kawilang kesit gerakanana. Sapasang leungeun bet mata mapag sapasang leungeun toh pati. Antukna bantrokna dua kakuatan ngala anu pada nyidem tanaga lapisan ngaliwatan leungeun masing-masing geus teu bisa dipondah deui. Bari kadenge sorat tulang leungeun anu pating garuk disada mata linu kadengena. Saciut deuk suplak-plak deus gedug gedug deus tarideug panggieung. Disusul ku pating dali deugna dua badan katukang. Malahan mah toh pati mundurna leuwih ti 3 lengkah. Sedangkeun Jaka Bandang ngan ukur 2 lengkah mundurna teh. Teu salah dugaan aing teh. Ieu mangkluk teh kasandingan ku kakuatan jahat tur rasa kacida karasana ku diri aing. Nasaha ieu makhluk anu sabenerna nya? Atawa aya jalma nu ngadalikeunana kitu. Toh pati neuteup antab kanu jadi lawan bari ngupat dina jero hatena.
jeung boga sangkaan lawan aya anu ngadalikeun ku kakuatan jalma sejen. Securelat jeleng. Jaka Bandang harita katingali ngacurelat deui luncat majuna rajang leuwih garang tur bayangan batan tadi. Tata gerak ilmu silatna Jaka Bandang munggu teu bisa dilawarakeun ku diri lawan. Wut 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 hiuk. Ramo-ramo leungeun Jaka Bandang kabeh ngadadak hareuras. Kuku-kukuna ngadadak maranjangan terus ngancam ngarah kana beuheung jeung dada lawan. Curelat jeung lep plos kuku kiuk lep plos. Ngan tetela panarajang anu ditibankeun ku Jaka Bandang masih keneh mampu bisa disingkahan ku Tohpati. Bari ngagajleng ka tukang terus ngelauk ka handap laju suku katuhna metak pikeun nyapu kuda-kuda Jaka Bandang. Tapi Jaka Bandang bangun anu geus surti kana maksud gerakan lawan. Harita rikat loncat ka luhur anu ngajadikeun sapuan suku Tohpati terus ngeplos teu kena kana sasaran. Sarta saterusna Jaka Bandang katempo loncat ka hareup dina kaayaan badan masih semu ngalayang di luhur. Maksudna mah arek ngajambak buuk musuh. Tapi Tohpati oge lain jago kamari sore atuh. Dina kaayaan awak masih semu deku dina tane. Rikat Tohpati ngangkat dua leungeuna. Metak dipake mapag leungeun lawan. Seciut deuh aplak deus kedup deus deus. Pikeun kadua kalina geus teu bisa dihalangan deui. Bantrokna kakuatan tenaga lapisan meh satengah bagean harita bantrok. Terideug terideug. Jaka Bandang harita ngadalideug ka tukang mundur dua lengkah. Sedengan Tohpati meh-mehan nangkarak bengkang kana lemah sarta dadana karasa ngajedud nyeri jeung eungap. Disusul ku nyurungkuina getis seger tina juru biwirna tur haneut keneh. Tuluy turun mapai kana gado. Tohpati gancang cengkat menerkeun deui kuda-kudana srog. Harita langsung ngawangun jurus anu leuwih ampuh. Jaka Bandang oge katempo harita nurutan ngawangun jurus-jurus. Ngan lain jurus anu sok biasa digunakeun ku Jaka Bandang. Sorot panona beukis semu hurung jeung galak. Huntuna kadenge kakerot jiga anu nafsu. Hei, manusa edan. Aina mah tadayeuh panerajang teu diri aing geus sia. Tohpati aina mah anu miheulaan majuna rajang. Embung kapilan abar kunu jadi musuh meureunan. Tur teu satengah-satengah deui dina ngalakukeun tindakanana. Sabab manehna sadar kayaan kakuatan lawan tetela lain bantrak-bantrakeun pangartina. Ngan harita mah Tohpati teh can nembongkeun deui kaahlianana dina ulin peso balatina. Bua Jaka Bandang oge bakal mampu dirubuhkeun ku dirina mun seug manehna gancang metakeun jurus kilat balati saktina. Tohpati tembong harita ngarang seglawan ku jurus-jurus ampuhna. Anu dipalar lawan bisa gancang dirubuhkeun ku dirina. Tapi tetep eta kayaan teh mampu diimbangan ku Jaka Bandang. Sakitu geus ampir leuwih ti tilu geprakan lumangsungna eta tarung, Jaka Bandang masih nagen ngimbangan kakuatan Tohpati. Dina peuting ieu Andika bakal paeh Tohpati. Cek Jaka Bandang. Harita dirina nyarita dina kayaan keragot tarung bari ngumbar seurina. Kumadinya we jalma edan. Dewek geki oge lain jago ata-ata dele. Jeung saha anu geus nita si lain nyin onar di patempatan teh dele. Sok sebutkeun. Sarta titah mangklukna datang ka dieu geus anu duhareupan jeung dewek dele. Tepenting deuleuh Tohpati. Tepenting silaing nyao saha anu geus nita dewek. Awas ya Tohpati. Hiat setan alas. Hiat. Geus 40 jurus ku Tohpati dipetakeun. Tapi weleh hese hayang bisa ngadese musuh. Malah tetep mampu diimbangan ku Jaka Bandang. Sarta nalika Jaka Bandang malas narajang. Harita mah Tohpati bener-bener teu mampu pikeun nakis jeung ngabendungna. Antukna runtuyan panarajang lawan akhirna mah
kena pisan kana iga burung jeung gado katut dada topati. Curela celeng plos sewuk plos, curela celeng sewuk cekuk jebrot jebet deg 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 ualah jengkang panggiung dari deg dari deg. Mehwe topati awakna ngajengkang rubuh maring lemah mun seug teu buru-buru ngajaga kaseimbangan badanna. Eta ganjang topati ngatur deui kuda-kudana sangkan ajeg pancuh kukuh nangtung. Ningali guruna nu kadese jeung meh-mehan rubuh, Mas Sarmin jeung balad-baladna teu bisa lila cicing kitu bae. Ngabandungan kana lumangsungna eta tarung, maranehna ngarasa salempang inggis bisi guruna ka sorang elejajaten kunu jadi lawan. Harita kompak kabehanana pating jurelat laluncatan kalayan terisi ku pati terempan ku aja. Teu paduli maranehna anu kudu cilaka sabab nyaho lawan teh lain pitandingeun maranehna kabe. Anu aya dina pikirna asal teu ngurangan rasa ngabaktina murid kanu jadi guru. Jeung tadi mah memang ngagunakeun bedog, ayeuna mah pada-pada ngagunakeun peso balatina dina jurus kilat balati sakti. Siut hut hus belesat belesat. Harita peso balati tembong pating surwuk pasusul-susul ngarah kana badan Jaka Bandang. Cek ijiran mah pasti peso-peso balati anu pating belesat teh harita bakal kena kana sasaran. Sabab Jaka Bandang katingalina bangun lelewot deh dina nyingkahanana. Malah ngadon ngajanteng teu ngalakukeun tindakan jeung gerakan naon-naon. Ngan justru eta kayaan teh mungguh matak teu kaharti ku akal teu kaudang ku pikir. Sabab sameme peso-peso balati keuna nepi kana sasaran. Ngadadak eta peso balati teh plak-pluk maruragan kana taneuh. Jiga nu nembrag kana kakuatan rosa turut teu katempo ku sasara lahir. Barang jeung kitu Mas Sarmin jeung batur-baturna anu memang remuka kaget refleks pating jurelat. Kalayan bisa nyusupkeunnya, kalayan bisa ngasupkeun panarajang kanu jadi lawan nepi ka rubuh. Tapi dina jarak sajengkal deui nepi kana sasaran panarajangna, ngadadak gerakan anak kabeh jadi kandeg di tengah jalan. Kapager ku hiji kakuatan anu kacidarosana turut tohaga. Jaka Bandang tembung harita ngadorongkeun dua dampal leungeuna ka hareup lalawunan. Sarta kajadian saterusna memang matak hebat. Salapan urang jalma anu memang masih ngahurup ka Jaka Bandang langsung ngajarengkang ngoleang jauh nakeranan jiga anu kaaclengkeun ku angin puyuh anu sakitu rosa tur gedena. Hiu des des koleang jengkang jengkang kedebut kedebut aduh ala aduh aduh. Kabe anu salapan urang terus sarubuh maring lemah. Tina sungutna masing-masing nyebrotkeun getih hirup lalambaran masihan kana dada jeung baju. Untung teu nepi ka ngaralayang jiwa oge. Toh pati nempo eta kaayaan jadi sadar. Dirina kudu ngetrukeun sakabeh pangartina sugan jeung sugan. Bisa ngeureunkeun kakacauan anu lumangsung di eta patempatan. Akhirna srob. Toh pati ngawangun ilmu silat anu leuwih ampuh tur arang langka digunakeun mun teu panggih jeung lawan anu berat-berat teuing mah. Peso balati nyelap dina jariji tengah. Laju museurkeun tanaga lapisan meh sapinuhna dibudalkeun. Rasakin si Jaka Bandang. Hiya, curela jeleng-jeleng sewuk hiuk. Karak harita toh pati matakeun di jurus kilat balati saktina anu ngutamakeun kacepetan leungeun hiuk hiuk hiuk. Aneh peso balati teh aya dua sabenerna mah anu harita dislapkeun gagangna dina ramu kenca jeung ramu katuna toh pati. Tapi mangsa digunakeun bet ngadadak eta peso balati teh jiga ngalobaan pating belesap muru murung kana tangtungan Jaka Bandang. Jaka Bandang tembung badana muir lir kincir kitiran ngebelesat kaluhur lolos tina sambaran-sambaran peso balatina musuh. Barang jeung kitu peso balati oge
Barang jeung kitu, peso balati oge anu pating belesat ngaledak leungit. Sata badan toh pati katingali ayeuna mangga belesat nyusul badan musuh. Silih peupeuh, silih tajong di luhur. Jeung eta kayaan teh pamuhalan mampu dilakukeun ku jago kamari sore. Curelat jeleng kolemat kolemat. Sakapeungna deui dua badan tembong silih udag tidahan kadahan anu sejen pipindahan. Sarta peso balati dina leungeun toh pati lir jadi sabaraha hiji deui pating belesat. Ngan orokaya, kayaan musuh memang leuwih tapis jeung kesit sarta tetep mampu nyingkahan sambaran peso balati lawan. Kabayang awak Jaka Bandang meh teureun-eureun muter di luhur. Kadang dijumpalikan sarta meh sarua jeung anu dilakukeun ku toh pati. Kalayan harapan peso balati dina leungeunna bisa keuna kana sasaran. Tapi sanggeus sabaraha puluh jurus deui kalakon. Anger we lawan teh teu bisa diungkulan keneh wae pangartina. Malah peso balatina beunang direbut ku musuh. Sarta di luar kamampuan toh pati pikeun nyingkahan peso balati anu dibaledogeun ku Jaka Bandang hari tengah gabres sapisan kana peupeuteuan toh pati. Wut siut beulesat brus wadaw. Getih tembong ngaburial tina tatu tapak peso balati sorangan. Kalayang juralit-juralit cele. Setengah ngalabuhkeun diri, toh pati ganjang turun ka handap. Samemeh awakna ragrag gancang. Nyaimbangkeun badana jungkir balik, laju pancuh nangtung dina luhur lemah. Seteng kalayang gejling. Jaka Bandang oge katingali turun ka handap. Laju pancuh kukuh dina luhur lemah. Sikapna taya tanda-tanda tas tarung lila. Sedengkeun toh pati mah rada katingali leuseuh sabab tenagana bener-bener kakuras. Ngan sanajan ti kitu rasa sumanget jeung tanggung jawabna toh pati kana katentreman paguron anyar ngadegna. Kapaksa manehna milih nangtukeun sikapna pikeun ngagunakeun elmu pamungkasna sarta nangtukeun kira-kirana nasaha anu bakal unggul dina lumangsungna eta tarung. Srow raketak toh pati katingali ngawangun jurus pamungkasna kalayan ngabudalkeun tenaga lapisan sapinuhna. Dibarengan ku soranan wahan daruan, toh pati tembung ngacurelat luncat. Modar sial jalma edan. Hup, hiya, curelat jeleng. Sedengkeun Jaka Bandang oge surti. Lawan memang ngajak nangtukeun sikap pikeun tarung pungkasan. Diselang ku ngawangun jurus jeung ngatrukeun tenaga lapisan sapinuhna. Harita kadenge Jaka Bandang oge ngagerot tarik bari loncat disusul ku soran nu ngabledag tarik. Sabab lantaran kakuatan puncak harita bantrok di awang-awang. Geus teu bisa dipondah deui. Disusul ku ngajengkangna awak toh pati katukang ngagedebut maring lemah. Sarta dituturkeun ku nyebrotna getih seger lalambaran tina biwir. Harita toh pati terus kapiuhan teinget di bumi alam diselang ku ngagero panjang. Sedengkeun Jaka Bandang tembong ukur ngabangkieung ka tukang sabaraha lengkah. Curelak jeleng sumdeak beledak jengkang koleang kedebut. Duh. Toh pati bener-bener rubuh kasorang eleh jajaten ku Jaka Bandang. Pangartina tetela toh pati masih aya di sahandapeun Jaka Bandang. Tunda kayan toh pati caturkeun di jero imah. Harita teh Marwati karakreup pisan sare sabab lantaran geus tunduh. Tapi ku kaseukeutan panca indra anu memang geus kalatih. Tur mibanda pangabisa anu lumayan. Jadi sok sanajan karekreup pisan sare. Celina jo langsung rancung bisa ngadengi anu ribut tarung. Sumber sorana datang ti pakarangan paguron. Kabeneran deui di imah teh ngan sorangan sabab can boga budak. Marwati terus hudang tina sarena. Celina rebing ngadedengikeun kana sora bisi nyalahan.
Ngan sanggeus yakin kana sora anu keur tararung ragamang. Leungeun Marwati ngaragap mang kana bedog anu diselapkeun dina bilih. Jung manehna nangtung bedogna dicekel ku leungeuna anu katuhuk pageuna akar. Sarta gilig pikirna pikeun nyampeurkeun jeung nempo kaayaan di pakarangan paguron. Jrut harita Marwati turun kaluar imah. Aya naonnya di pakarangan paguron meni pahibut jeung ribut jiga anu keur tarung. Piraku aya jalma datang nyeun kaributan mah. Tapi ketang Kang Pati oge bakal mampu ngungkulan aya naon-naon mah. Tapi aing tetep penasaran. Nasaha anu geus wani nyeun kaributan di patempatan. Marwati ngegerentes ngomong sorangan dina jero hatena. Sarta kaluar ti imahna arek nempo nasaha anu wani-wani geus nyeun kaributan di pakarangan paguron. Sarta jarak antara imah jeung paguron teh kawilang deukeut. Soran murid-murid paguron anu pating galero nahan kanyeri bisa kadenge secara eces tur jentre. Marwati harita geus arek sagajleng-gajlengan loncat. Bet ngadadak harita hiji jirim ngolebat terus pancuh hareupeun Marwati nangtung dina jarak sabara lengkah. Marwati mungguh kacida kageuteunana sabab tuwauh ka eta jalma anyar pinanggih. Sanjeun naya perlu naon datang ka dieu? Marwati sikapna langsung galak ka eta jalma bari taki-taki. Wanogen ngaran Akang Jaruji Nyai. Hayu milu jeung Akang. Sabab salaki Nyai sakedeung deui tere jadi bugang di tempat ngadegna ieu paguron. Kembali eta jalma anu taya lian ti Jaruji. Marwati katingali kerung halisna meh tepung pok nanya deui ka Jaruji. Kuring asa kungsi ngadenge kana eta ngaran. Tapi naon maksudna? Bet nyarita kitu. Anjin anu ngadatangkeun kaributan di pakarangan paguron teh. Ku kuring kadenge aya sora anu keur tarung geuni. Bener anjeun? Pinter. Bener pisan tebakan teh geulis. Akang memang pamawana ieu kaributan. Katut batur Akang. Sedengkeun Akang inget ka Nyai. Turus samemeh mulang, Akang aya ngajakan heula Nyai pikeun milu ka tempat Akang. Sabab engke di dieu moal aya desa saha. Iwal ti bugang salaki Nyai alias Tohpati anu penting ieu paragat nyawana ku batur Akang. Karunya lamun Nyai teu milu teh bisi katirisan anu ngekeupan di dieu Nyai. jaga nyarita teh si Jaruji. Teu nyahonya. Satoh pati salaki aing sabenerna deuleu. Marwati muncereng ka Jaruji sabab caritanana nyinggung kana perasaanana. Es. Abung pamajikan jawara meni galak. Tenang geulis, tenang. Tong kitu ah. Jeung bisi hayang apal mah, Tohpati teh musuh bebuyutan Akang. Pastinya ya oge nyaho ketang. Tohpati geus ngobrol ngeunaan Akang nya. Yeuh ah. Milu jeung Akang. Buru urang kekepan ku Akang engke mun geus aya di ditu di tempat Akang ngeunah gerak di kekepan ku Akang mah Nyai. Jaruji nyarita ulah sangeunahna kitu deuleu. Angguran mah gerak tinggalkeun di patempatan mun teh yang cilaka deuleu Jaruji. Akang berjadi panasaran pugu Nyai meninggalak kitu. Jika naresep mun Akang gulei jeung Nyai dina tempat sare galak ieu mah. Marwati nyobaan harita nyabar-nyabar maneh sangkan teu kahudang amarahna ku ngadenge jeung nempo sikap Jaruji anu kurang ajar caritanana. Sabab manehna ngarti mun dirina dikawasa ku seuneu amarah hatena moal tenang tindakanana bakal moal kaarah. Tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug eleuh waktosna kabujeung Seep Wadia Balad ATE Official keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah
enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sejamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.